Para kanca DSK diantos pangrojongna kanggo nanjurna channel Radio DSK FM Official. Hatur nuhun. Tetel, nyata geningan supatati ilmu maung teh ayeuna jadi kanyataan. Sabab jelas kabandunganku diri aing anu jadi anak, anu kakar galihirkeun teh bet kieu ka aya anak geningan. Nyaan, aing dorakati anak maung meureunan. Diri aing bener-bener benangku eta supata. RMG Radio Network gawe bareng jeung DSK 103,2 FM, DSP 1188 AM Stereo, DSS 102,1 FM, Gita 85,4 FM, midangkeun serial dongeng Sunda Si Belang. Anak jimat awakin nu jadi tilam ka eling Bapa henteu boleh ngapi ngajarin beranjeng peuting Si Belang. Naskah hiasana Yat R. Garapan Mang Boni. Teknik jeung montase Laga Jaya. Hiasan musik jeung tata sora Rendika MG. Produser Dewi Miranti. Produksi RMG Record. wayahna hidup sing sabar tumarima kana kadar takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglah. Para kanca sadaya nyanggakeun Si Belang. Tas suara Karawang 103,2 Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati mimiti ngarasa leuseuh taragana. Sabab lumangsungna tarung jadi henteu imbang. Panarajang maranehanana anu keuna kanyaikeun leung henteu mempan. Sedengkeun panarajang nanyaikeun leung dina kakuatan elmu Bajra Sewu mangsakeuna kana anggota badan Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati nyerina parat kana tulang. Dah, ceprot, celebet, des, cekop, cupot, des. Pilikeun ti giliran Ambu Imbarwati jeung Ki Jamul Kuning ting barang kieung kabeunangan ku panarajang lawan. Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati pada ngarahuh jero hatena. Maranehna duaan kawilang bingung jeung seber oge hatena dina nying hareupan kakuatan anu jadi lawan. Nu kawilang berat nama pikeun Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati nyata nembus kakuatan elmu Batara Karangna Nyai Kindeng. Sedengkeun Nyai Kindeng beuki tambah yakin yen elmu jeung kakuatanana leuwih punjul batan anu jadi lawan. Malah elmu Batara Karangna jelas henteu mampu ditembus lawan. Nyai Kindeng tadi geus nyahueun Ki Jamul Kuning teh tetela guruna Jaka Galing. Nu matak harita panarajangna leuwih ti heula ditujukeun ka Ki Jamul Kuning. Sigana bae Ki Jamul Kuning anu bakal leuwih ti heula dirubuhkeun ku dirina. Corelat celeng sok. Syuk. Cebrot, celebet, des, cengkal. Kebut. Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati silih susul pada rubuh, malah geus rubuh ngadua kalian jeung harita.
Tapi dua nana masih keneh maksakeun diri pikeun neruskeun lumakuna eta tarung. Nyai Kineng pancuh dina tangtunganana, seuri bari terus nyarita ditujukeun kedua lawanna. Maneh duaan, dasar memang kudu ngarandapan nasib anu sarua ajal kulaungan kula. Mangke geus eueuh di waktu jeung kasempatan pikeun ani kaduaan. Maneh Jamul Kuning anu bakal leuwih teu ajal. Bari ngahegak ngatur napasna jeung sumengir nahan ka nyeri, Ki Jamul Kuning neuteub seukeut ka Nyai Kindeung bari terus nyarita. Ulah wakata kabur Nyai Kindeung. Sanajan bener Anika boga ilmu jeung kakuatan anu hebat, cantang tu mampu ngawujudkeun sakabeh karep jeung kahayang Anika. Nu matak ulah ngajago, ulah ngomong bisa nyabut umur, ngalah nyawa ka sasama. Maneh sabenerna mah hate geus sentar Jamul Kuning. Sabab teu mampu nembus kekuatan ilmu Batara Karang. Hartina ngan ukur tinggal nunggu datangna waktu mangsa paragat nyawa dina waktu ayeuna. Ulangan ukur nyarita Nyai Kindeung. Coba buktikeun tah caritaan teh. Hade, bakal dibuktikeun. Nyai Kindeung ngabuktikeun caritanana. Ki Jamul Kuning memang leuwih ti heula bakal dirubuhkeun ku manehanana. Sanajan Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati sakuat tanaga nyobaan ngimbangan daya panarajang ngalawan, tapi tetep kangaranan panarajang Nyai Kindeung teu bisa diimbangan. Antukna kanyataan anu geus teu bisa diponah di mangsa runtuyan panarajang Nyai Kindeung ngarubuhkeun Ki Jamul Kuning. Corelat, seleng, supada, des, jebrot, cedek, des, aduh, cengkang, kedebut. Ki Jamul Kuning bareng jeung rubuh ngabebengkang, harita Nyai Kindeung ngaret ka Jaka Galing terus nyarita mere parentah. Geus ulah diantepkeun deui Galing. Ulah lila-lila tah jelema teh Galing diantepkeunana. Perenan kayaknya tah si Jamul Kuning, kula geus teu hayang ningali deui eta jelema hirup aya di kieu. Laksanakeun. Nyai Kindeung mere parentah ka Jaka Galing supaya merenan jiwana Ki Jamul Kuning. Jaka Galing jelas teu bisa nolak kana parentahna Nyai Kindeung. Kapaksa harita manehna nyampeurkeun ka lebah Ki Jamul Kuning anu ngabebengkang dina luhur lemah. Ningali Jaka Galing datang nyampeurkeun Ki Jamul Kuning barontak hatena. Henteu mikeun ari kurup mandah kitu bae mah. Harita manehna ngonel hudang lalaunan bari jeung rumangieung jumarig jeung dadarik deugan teu bisa pancuh anu sabenerna. Jaka Galing nyerengeh seuri ka Ki Jamul Kuning anu memang geus teu dianggap salaku nu jadi guru. Kadenge harita Jaka Galing nyarita. Kangaranan geus ripuh kitu mah. Moal bisa tahan lila deuleu Jamul Kuning. Sabab Anika ayeuna geus tatu di jero kabeunangan ku panarajangna Nyai Kindeung. Podok umur eureun jadi jelema teh Jamul Kuning. Puguh bae nepikeun ka puncelik kabeh siga anu rek kaluar panonna Ki Jamul Kuning dina waktu harita. Ningali sikep jeung ngadenge caritaan Jaka Galing murid murtad anu geus hianat ka dirina. Neuteub seukeut ka Jaka Galing kadenge harita Ki Jamul Kuning nyarita. Maneh memang henteu payu sirup Galing. Bener-bener kurang ajar. Bet henteu boga pikiran. Bet henteu boga pikiran sia wani rek binasa ka guru sorangan. Maneh nyaan bener-bener doraka sia Galing. Jaka Galing kalaka nyerengeh seuri bari terus ngomong deui. Pokona mah rek ngomong naon wae maneh Jamul Kuning. Pikeun dewek moal make loba deui tinimbangan. Nu penting ayeuna maneh bakal paragat nyawa kuleungeun dewek. Murid murtad. Bener-bener maneh geus linglung sia. Maneh geus kelo sia Galing. Eling sia. Dosa gede maneh binasa ka guru sorangan Galing. Eling maneh kudu eling deuleu. Dewek geus ngomong ka maneh Jamul Kuning. Di antara urang geus eueuh hubungan naon-naon. Jadi di mana ayeuna maneh
dipergasa nepikeun kabinasana eueuh urusan naon-naon. Eueuh urusan naon-naon ke dewek mah. Nu matak geura saya gadiri. Geura saya gadiri Jamul Kuning. Hap. Jaka galing harita majuna raja ngarahuh jeung sentar oge hate Ki Jamul Kuning da pugu kaya dirina anu geus tatu di jero kabeunangan ku panarajang Nyai Kindeu. Gajleng syuk wut syuk soloton dari deug os bari jeung dumalik deug jadi jegan Ki Jamul Kuning sakuatan naga nyinggahan panarajangna Jaka Galing. Waktu si Belang datang kalebadinya kaget ningali kayaan atau kejadian anu rumangsung. Gancang harita ngabebaskeun Satyasi si Walwis Putih anu harita langsung ngajurat luncat ngabantu Ambu Imbarwati anu kadese ku Nyai Kindeu. Sedengkeun si Belang harita mapak datangna panarajang Jaka Galing anu rek ngagempur dadana Ki Jamul Kuning. Jaka Galing ngadalik deug mundur ka tukang sababaraha lengkah. Kadorong ku kakuatan tanaga lapisan lawan. Dak des, cebut dak des. Dari deug hegak cari jeug. Sentar hati Jaka Galing sageusna ningali cirim anu datang anu ngabenung panarajangna tetela tayalian ti si Belang. Sapasang leungeunna anu tadi dibenung ku leungeun si Belang karasa beku hese digerakeun. Jaka Galing muncereng ka si Belang anu ngacanteng hareupeunana tilila terus nyarita. He Belang, maneh montong make pipilun kana urusan dewek deuleu. Si Jamul Kuning memang kudu ajal ku leungeun dewek. Nyingkir maneh. Rek binasa kaburu sorangan maneh. Maneh bener-bener teu sadar Jaka Galing. Maneh anu kudu anu nyikir mah. Si Belang ngareret kelebah Satyasi anu keur ngabantu guruna. Ngalenyap hatena ningali Satyasi jeung Ambu Imbarwati kadese ku Nyai Kindeu anu karang panarajangna. Sadar kana bahaya anu ngancam ka Ambu Imbarwati jeung Satyasi, si Belang kapaksa ngajorlat luncat ngabendung rangsekan panarajang Nyai Kindeu. Bantrokan kakuatan geus teu bisa dihalangan deui. Si Belang jeung Nyai Kindeu pada ngadaligeg mundur ka tukang. Dak geduk des daligeg cari jeug. Nyai Kindeu mancuhkeun tangtunganana bari neuteub seukeut ka si Belang. Sedengkeun Satyasi ngajorlat luncat ngahadang Jaka Galing anu rek mergasa Ki Jamul Kuning. Dua tetepan bantrok. Nyai Kindeu kawilang kaget oge waktu tadi bantrok kakuatan. Sabab leungeunna ngarasa katembus ku kakuatan hawa tiis kana sapasang leungeunna nandakeun kakuatan elmu tapak banyu beku. Maneh rek kabela batur Belang, bela heula diri sorangan. Sabab maneh anu bakal leuwih ti heula dibinasa ku kula. Sok, geura saya gadiri Anika. Margasa anu teu boga dosa mah salah maneh Nyai Kindeu. Mentong loba bacot si Belang. Aing kita tadi teh puguh ngadaguan maneh. Sabab maneh anu kudu leuwih ti heula paeh. Berita suara karawang 103,2 FM. Nyai Kindeu sigana bae geus henteu kuat ku nafsu. Manehna hayang buru-buru ngabinasakeun si Belang, nu matak langsung maju narajang kanu jadi lawan. Kacepetan gerak nu dilakukeun ku Nyai Kindeu tangtu be teu bisa dianggap enteng. Elmu silat Bajra Sewu kawilang garang ngarah kana kalemahan anggota badan lawan. Memang geus teu satengah-satengah tindakan anu dilakukeun ku Nyai Kindeu sabab manehna ngarti. Si Belang nyangking elmu tapak banyu beku. Si Belang oge sarua manehna henteu wani nganggap enteng lawan. Tadi bisa ningali Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati kadese jelas tahapan ajen pangartina leuwih punjul tibatan Ki Jamul Kuning jeung Ambu Imbarwati. Nyai Kindeu terus ngerangsek bangun anu henteu mere seunghapan kanu jadi lawan. Tapi si Belang memang geus kalati dina hal kacepatan gerakna. Panarajang Nyai Kindeu mampu disingkahan jeung dibendung ku dirina.
Sedengkeun Satyasi harita kapaksa jadi tarung nying hareupan Jakagaling anu rek mergasa Ki Jamul Kuning. Gerakan anu dilakukan ku Jakagaling kawilang kurang ajar sarta ngandung panghinaan. Sabab make jeung rek ngarames dada sagala rupa sarta culak colek kana bagian-bagian anu dilarang. Ku Gube beuki nafsu pikeun Satyasi si Waliwis Putih. Ilmu silat tapak langit memang can sapinuna kacangking ku Satyasi ti Ambu Imbarwati anu jadi guruna. Tahapan ajen pangartina Jakagaling memang lebih punjul. Teu matakan lamun sanggeusna liwat ti walasan jurus, kayaan Satyasi mimiti kadeseh ku Jakagaling. Eta kayaan bisa kareret ku si Belang anu keur ngimbangan kacepetan gerak lawan. Nyai Kindeung beuki amek jeung panasaran, sabab lain bae si Belang boga kemampuan kacepetan gerak nu leuwih punjul, tapi setiap panarajang si Belang nu keuna kana anggota badanna tete lah karasa hawatis anu nembus anggota badan Nyai Kindeung. Ngandung harti ilmu tapak banyu beku tete lah mampu nembus kekuatan ilmu Batara Karang. Ningali kanyataan Satyasi si Waliwis Putih kadeseh ku anu jadi lawan nyatana Jakagaling, si Belang langsung ngajerat luncat ka lebah Jakagaling ngarangsek ku panarajangna. Gerakan anu dilakukeun ku si Belang memang di luar dugaan, tapi Nyai Kindeung teu eleh geleng harita manehna ngajerat luncat ka lebah Satyasi. Meme Satyasi ngalakukeun gerakan nyaho-nyaho dirina geus dilumpuhkeun ku Nyai Kindeung, urat-urat penting dina anggota badanna dipencet. Dina kayaan seperti itu Satyasi langsung dipanggul bari terus nyarita ka si Belang. Hei Belang, lamun iya wewe hayang salamet datang ka tempat Tuan Vandehus. Kukula ditunggu. Si Belang anu keur narajang Jakagaling jadi kabagi perhatianana ngareret ka lebah Nyai Kindeung anu manggul Satyasi. Kasempetan si Belang balanga dimangpaatkeun ku Jakagaling runtuyan panarajangna teu bisa disingkahan ku si Belang, ngajadikeun si Belang ngabangkieung mundur ka tukang. Dak cebrot cerbet des. Bangkieung dalik deug cari jeug dina kayan si Belang ngabangkieung Jakagaling na kakuatan sapinuhna ngagajreng luncat narajang kaki Jamul Kuning anu geus teu bisa nyingkahan atawa ngabendung deui datangna eta panarajang. Cebrot cekok cebrot des. Ki Jamul Kuning langsung rubuh ngababengkang tina bibirna keluar getih anu masih seger keneh. Agar mah geus tatu di jero ku panarajang Nyai Kindeung ayeuna ditambahan ku panarajangna Jakagaling dina kakuatan sapinuhna. Puguh we beuki parna kayanan. Jeng. Jakagaling terus kabur nuturkeun Nyai Kindeung anu geus init manggul Satyasi. Si Belang geus rek init nyusul kabur harita kadengi Ambu Imbarwati ngagero. Oh, iya Ki Jambul tulungan Belang. Kapaksa harita si Belang ngeureunkeun lengkah sukuna terus nyampeurkeun ka lebah Ambu Imbarwati anu deku bari mariksa kayaan Ki Jamul Kuning anu rebah ngababengkang maring lemah. Kang Jambul sing kuat Kang. Ieu gara-gara kula teu bisa ngahalangan kana tindakan si Jakagaling murid murtad jeung hianat. Oh, bener-bener matak nyeri kana hatena ieu mah. Gusti nu Agung, muga pulih deui kayaan Kang Jamul Kuning. Aduh Gusti. Si Belang mariksa kayaan Ki Jamul Kuning anu katengalina memang beuki parna. Panon Ki Jamul Kuning beun talalaunan beri terus ngomong halon meh eueuh soraan. Belang. Mau mana si Jakagaling murid murtad Imbarwati Akang moal kuat. Ambu Imbarwati rambisak panonna. Manehna betuatir ningali kayaan Ki Jamul Kuning anu saperti kitu. Sing kuat Kang Jamul, sing kuat Kang. Bekti raku make kudu teu kuat. Urang neangan ubar dah moal diantep atuh Kang. Cik kumaha atuh tulungan ieu Kang Jamul Belang. Si Belang ngahuleng semunu bingung. Puguh manehna memang masih keneh keur mikir kumaha cara nulungan Ki Jamul Kuning. Ki Jamul Kuning kadenge harita nyarita deui dina sesa-sesa kakuatan tanagana nyaritana pegat-pegat. Belang, kula minta supaya Satyasi ditulungan. Omat
kudu ditulungan sarta dijadikan pamajikan. Eta amanat ti kula. Pileleyan kula teu kuat. Kanyataan anu bener-bener matak nyeripikeun Ambu Imbarwati jeung si Belang sabab henteu bisa ngahalangan leupasna napas panungtungan ti Ki Jamul Kuning saking kuparnana tatu di jerona. Ambu Imbarwati ceurik kanyanyerian teu sangka ku nasibna Ki Jamul Kuning anu bakal saperti kitu. Si Belang tungkul, Ambu Imbarwati sesamat bari jeung ceurik. Kang Jamul, kunaon nasib anjeun bet goreng kieu Kang? Diminasa ku murid sorangan, murid anu hianat jeung teu ngabakti. Hampura abdi Kang Jamul, henteu mampu ngabela jeung lulungan ka Kang Jamul. Si Belang oge sarua hanjelu hatena. Manehna jadi nyalahkeun dirina sorangan anu telat datang sarta henteu bisa nulungan Ki Jamul Kuning. Tapi kanyataan anu lumaku dina waktu harita memang geus henteu bisa dibantah deui. Ki Jamul Kuningan ukur tinggal layona sanggeusna tadi mere amanat ka si Belang sangka nulungan ngabebaskeun Satyasih anu saterusna kudu jadi pamajikan si Belang. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Geus kitu mah bari dina kayan hate anu tetep sedih jeung nalangsa. Si Belang jeung Ambu Imbarwati mulasara layon Ki Jamul Kuning sakuma mistina anu saterusna dikuburkeun di lahan sabudeureun eta patempatan. Sanggeusna beres nguburkeun layon Ki Jamul Kuning, si Belang terus ngajakan badami ka Ambu Imbarwati ngeunaan sikep jeung tindakan anu kudu dilakukeun mangsa nulungan Satyasih anu dibawa ku Nyai Kindeng ka tempatna Tuan Vandehus. Ningali kayaan Ambu Imbarwati anu masih keneh tatu di jero, jelas moal bisa ngabantu upama teh mah boga karep datang ka tempatna Nyai Kindeng pikeun nulungan Satyasih. Kadenge Ambu Imbarwati anu harita cumarita. Jadi kumaha tindakan urang anu saterusna Belang? Kula salempang kekayaan murid kula Satyasih anu dibawa ku si Nyai Kindeng. Ngan ieu anu jadi bingung teh kayaan kula masih keneh nyandangan tatu di jero seperti kieu. Si Belang narik napas panjang. Memang teu gampang kangaranan datang ka tempatna Nyai Kindeng sabab sarua jeung ngadatangan kandang macan anu kudu jadi bahan tinimangan teh. Upama datang ka tempatna lain ngan ukur kudu nying hareupan Nyai Kindeng wungkul, tapi oge Mbah Guntur Demit anu tahapan ajen pangartina tangtu leuwih hebat tibatan Nyai Kindeng. Memang kudu make hitungan hitungan anu asak sabab di ditu aya Mbah Guntur Demit. Aya Mbah Guntur Demit anu leuwih hebat elmuna tibatan Nyai Kindeng. Nu matak eta nu jadi pamikiran kula oge. Sabab ari bari datang jeung gagal mah malah terus urang anu cilaka betaya hartina. Jadi kumaha atuh hadena ieu teh Belang? Urang neangan heula Nastiti ayeuna mah. Terus kudu dijelaskeun ngeunaan kayaan kuring jeung Tiasih ngarah teu salah paham kena kakara nangtukeun sikap nulungan Tiasih. Nya kitu hade atuh kula memang geus teu bisa naon-naon dina kaayaan seperti kieu mah. Ngusahakeun supaya bisa sehat deui oge geus untung. Ngan tetep Tiasih murid kula mah kudu ditulungan. Memang kudu ditulungan sabab piraku rek diantepkeun mah ngan kudu dipikir anu asak. Ambu Imbarwati memang bisa ngarti kangaranan ngalakukeun tindakan ka tempatna Tuan Vandehus tangtu bae kudu asak tinimbangan. Sabab nu kudu jadi pamikiran teh lain ngan ukur Nyai Kindengna wungkul, tapi Mbah Guntur Demit anu tangtuna oge leuwih punjul tahapan ajen pangartina upama dibandingkeun jeung Nyai Kindeng atawa jago-jago anu sejena anu aya di pihakna Tuan Vandehus. Kadenge Ambu Imbarwati harita nyerita. Jadi meureunan ayeuna mah urang teh nengan heula Nastiti. Nya ari kula mah kumaha hadena we sabab Nastiti oge memang kudu nyahungeun kana ieu kaayaan.
Kusi Belang memang geus dijelaskeun ka Ambu Imbarwati ngeunaan kaayaan dirina jeung Nastiti. Ambu Imbarwati akhirna henteu bisa nyalahkeun kitu bae ka si Belang. Sabab geus jelas si Belang memang dipikanya sarta dipika cinta kedua orang wanoja nyatana Nastiti jeung Satyasih anu jadi muridna. Sanggeusna pada aya dina kasapukan kareprek neangan Nastiti, harita duanana terus lumampah pikeun neangan Nastiti anu init duka teuing ka mana. Geus cukup jauh lampah anu disorang, ngan memang teu bisa gancang da pugukayan Ambu Imbarwati sasatna keur henteu sehat. Waktu tepi kalebah tempatna anu suni, si Belang jeung Ambu Imbarwati ngeureunkeun lengkah sukuna waktu ngadenge aya dua sora lalaki anu saurang mah sentak sengor, sedengkeun anu saurang deui ampun-ampunan henteu sirikna bari jeung ceurik menta dipikarunya. Ambu Imbarwati sina ngadaguan bari leureuh, sedengkeun si Belang datang ka lebah sumerna sora. Tina balik ririmbunan tatangkalan ku si Belang bisa katingali lalaki kolot nyarane kana tatangkalan. Di hareupeunana ngacanteng nangtung si Gimbal dina sikep jeung caritaan anu ngandung ancaman. Eta lalaki kolot teh paromana sapapias taya getihan bangun anu sieun pisan ku si Gimbal. Si Gimbal anu kadenge cumarita. Sok jelaskeun ka dewek Syah Marjai. Ilaing kungsi jadi anak buah dewek, jadi anggota Karaman Gagak Roban. Pasti nyaho di mana ayeuna si Suwangsi, ha? Ampun. Ti sabrang prak bubar oge. Kuring mah geus eureun tina kajahatan, malah geus jadi patani di Pilmuran. Anggota anu sajena oge sarua geus saladar, tarobat ayeuna mah. Belagog sia. Maneh kudu ngadatangan urut anggota-anggota anu sajena deuleu. Sabab dewek ayeuna mah anu bakal mingpin lain si Suwangsi. Numatak kudu ditepungan anu sajena. Urang nyieun deui kakuatan seperti halna Gagak Karoban. Dewek tadi nanyakeun ngeunaan si Suwangsi. Gancang jelaskeun di mana ayeuna si Suwangsi, ha? Marjai urut anggota Karaman Gagak Karoban lantaran sieun ku si Gimbal sigana mah kapaksa manehna harita balaka. Lamun kudu mah dijelaskeun ngeunaan Suwangsi. Kuring ayeuna bakal dibejakeun, tapi ulah maksa kuring kudu jadi deui jalma nu jahat. Suwangsi ayeuna mah jadi nyai kindeung. Pangna kulitna jadi hideung lantaran dibalur make ramuan. Elmuna oge jadi luhur lantaran ngayakinkeun kita Belaga Santika bogana Mbah Buyut Salawe. Ku Marjai dijelaskeun ngeunaan kayaan Suwangsi anu tayalian ti Nyai Kindeung. Dibejakeun panjang lebar anu akhirnya Nyai Kindeung tumetep di tempatna Tuan Vandehus, sedengkeun anggota Gagak Karoban jadi bubar. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Pugu be kaget jeung matak henteu percaya meunang katerangan ti Marjai seperti kitu. Lain bae si Gimbal tapi si Belang anu milu ngintip ngadengikeun kana eta caritaan. Si Gimbal masih keneh can ngomong, sedengkeun Marjai mungkas guaranana. Tah kitu ari dongeng nama Suwangsi mah. Tapi na kuring mah jeung anu sejen oge geus saladar ayeuna mah. Lumatak moal daekeun mun diajakeun deui anu teu pararuguh teh. Si Gimbal mun cereng ka Marjai, panonna meh kaluar kabeh teu lila kadenge manehna nyarita deui. Mun kitu mah si Nyai Kindeung ge kudu balitungan jeung dewek. Ngan dewek boga pikiran hayang nyieun nyusun deui kakuatan. Lumatak maneh kudu daek milu jeung dewek sarta tepungan anu sejena sina kumpul deui ku dewek engke anu mingpina. Kudu daek sia, sabab lamun nolak nganu harti maneh bosen hirup. Ampun, ulah maksa sabab sanajan dipaksa oge moal bisa. Sabab geus saladar jeung tarobat ayeuna mah urut anggota teh moal aya hartina ditepungan deui oge, moal aya hartina didatangan oge. Karawak baju lebah dada Marjai ditewak ku si Gimbal. Pereup leungeun katuna geus sayaga pikeun ditingangkeun kana sirah Marjai. Lamun maneh kegeun nolak nganu harti, pereup dewek anu bakal ngabencarkeun sirah maneh sia.
mending keneh kocor atau mending nurut jadi anak buah dewek. Ingatkeun sia, nyawa weuh jualan. Marjai geus teu bisa barontak atau ngalawan da puguh acen pangartina memang jauh di sanapeun si Gimbal. Memeh si Gimbal ngalakukeun tindakanana si Belang keluar di tempat panyumputanana nemongkeun diri, terus datang nyamperkeun ka lebah si Gimbal. Si Gimbal ngaret ka lebah si Belang anu datang, ngalepaskeun ceklanana kana bajuna Marjai. Manehna boga sangkaan kayaan si Belang masih tacan pulih seperti dina waktu kamari-kamari. Si Belang nyarita ditujukeun ka si Gimbal. Entong ngakaya jelema anu teu daya ari bener mah, ari bener mah jago. Rek naon mah datang ka dieu segala rupa Belang. Rek ngabela batur, dasar memang kudu kojor kuleungeun dewek si laing mayina mah heuy. Datang deui bae ka dieu nyampeurkeun. Si Gimbal nguntup da puguh panyangkana kayaan si Belang teh pasti saperti dina poe-poe nu kamari. Nya pasti rek ngabela sabab eta jelema kalah dipaksa sina jelema jahat. Maneh henteu kudu pipiluun kana urusan dewek deul Belang. Ngan lantaran si laing datang ayeuna nemongkeun diri kapaksa dewek ayeuna bakal ngalakukeun tindakan ke si laing. Hartina maneh kudu kojor leuwih ti heula kuleungeun dewek. Si Belang sikapna tetep tenang, henteu sieun ku ancaman si Gimbal malah kadenge si Belang nyarita deui. Tindakan anu salah maruhan jelema anu geus tobat mah eta mah salah gede Gimbal. Si Gimbal ningali si Belang kalaka tenang bangun anu henteu sieun ku ancamanana, manehna jadi beki nafsu ngalengkah maju ka hareup sikepna beki garak. Dasar maneh memang kudu kojor kuleungeun aing Belang. Ayeuna kalaka datang nyampeurkeun tarimakeun ku maneh nasib anu bakal tumiba dina waktu ayeuna. Kuring nungguan lantaran memang penasaran. Cek si Belang siga anu nangtang. Si Gimbal akhirna geus teu bisa nahan deui diri, ngagerohan daruan maju narajang ka si Belang dina panarajang anu garang bayangan da puguh memang hayang ngabinasakeun si Belang. Modar sia. Kacreng sokut kyuk. Angin samedan parajang si Belang matak sentarkan hate lawan. Tapi kayaan si Belang dina waktu ayeuna tangtu beda upama dibandingkeun jeung keur jadi korban pamuas nafsuna si Gimbal anu harita nyiksa sangeunahna tanpa bisa ngalawan. Panarajang lawan harita dibenung ku sapasang leungeun si Belang mangsa bantrol kakuatan tenaga lapisan. Si Gimbal ngagerok kaget bari ngadalig deug mulur ka tukang kadorong ku tenaga lawan. Geduk des dalig deug. Si Gimbal gancang mancukeun deui tangtunganana, ngageter oge hatena si Gimbal sabab betel si Belang geus pulih deui kakuatanana. Si Belang masih kere pancuh dina tangtunganana, sedengkeun si Gimbal bisa ngarasakeun sapasang leungeunna jadi baal. Semu anu beku jeung tiis. Si Gimbal ngahulang bari ngupat jero hatena. Wah, edan. Si Belang geus pulih geuningan kakuatanana. Cadah. Cilaka mun kaya kieu mah. Sugan aing teh kawas keur poe anu katukang. Aing bisa cilaka yeuh. Tapi penasaran pastina oge kayaan si Belang tacan pulih sapinuhna. Sanajan bener si Gimbal rada sentar hatena, tapi pangaruh nafsu manehna jadi masih keneh penasaran. Masih tacan percaya sapinuna upama si Belang geus pulih kakuatanana. Duta Suara Karawang 103,2 FM. RMG Radio Network gawe bareng jeung DSK 103,2 FM, DSP 1188 AM Stereo, DSS 102,1 FM,
Gita 85,4 FM rengse midangkeun serial dongeng Sunda Si Belang. anak king jimat awakin nu jadi tilam ka eling bapa henteu boleh ngapi ngajari urang jeung peuting. Si Belang. Naskah hiasana Yat R. Garapan Mang Boni. Teknik jeung montase Laga Jaya. Hiasan musik jeung tata sora Rendika MG. Produser Dewi Miranti. Produksi RMG Record. Wayahna hidup sing sabar tumarima kana kadang takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglang. Para kanca sadaya wilujeng kantun.